Kiwari mimpin di provinsi, Kiwari jadi narpati di tingkat provinsi, engke mah jadi RI nomor hiji. Boa-boa puga bakal ngawaruga, incu ciung putulutung tedak menak darah lodaya. Tereh galuh titisan Prabu Siliwangi, Kiwari geus katingali rentang di tangkalan hujan sadaheulang kelak-kelik, sadaheulang kelak-kelik. Anu bakal jadi ratu, anu bakal jadi ratu baju butut babadong batok, anu jolna ti Gunung Surandil banderana Karakas Cau, banderana Karakas Cau.